Cak Kanjeng Nabi sing hade, tuturkeunlah Al-Qur'an. Tuturkeunlah petunjuk carita kaula. Tuturkeunlah ulama sebab ulama al-ulama waratsatul anbiya. Ulah nuturkeun musuh Allah saha setan jeung para kufar. Kulantaran eta setan diomong-omong bae, setan berpikir. Cak setan teh aing geus capek ngagodaan jelema. Ah, aing geus tobat cak. Hayang aing leuleuh jelema ka masjid. Uluda cak setan. Aing geus tobat. Datangnya na ka kiai. Assalamualaikum. Oh, hebat setan mah paseh. Paseh. Setan salah soal profesional kan. Bahasa naon bae bisa. Bon moni bisa. Setan bisa. Naon cek kiai. Kiai saha? Hampura kula setan. Setan. Kaget. Biasa pakai jas kos haji bari gitu ta. Pakai sorban gitu. Ya bangsa setan ka beda. Pakai jas biasa, pakai sorban. Cakia itu, lah dia setan. Ulah bosan ngagoda jelema, ngazolim ngazolim ngagoda nyama boknya zina judi, mas gagalah ngabohong. Wah, kau mau ke pemerintah makan capek. Ewe hiji pemerintah nu lolos di godaanku. Ewe hiji pemuda ku hari nu lolos. Godaan kula. Hampir kiai-kiai ge kagoda ku kula. Kiai tarolol jak setan. Kagoda ku kula. Aju sia teu tuan tukang desa ta. Ulah yang janji santri kiai. Naon atuh sia? Ulah yang masantren. Cak kiai teh aduh aing boga santri setan poara ieu. Tetep kula ibu beneran jagian nangis sayang tobat jasa ka Allah kula di pesantren tuduhkeun jalan ka Allah bosan jasa kula ieu hirup terus ngagodaan jelema bae teu deureun-deureun kula hayang tobat.